Bismillahirrahmanirrahim. Ram Sampurasun Budaya Celagada Gemelar Kawasan. Hidup sekabanding budaan dipapak ku gending kerensemen seni Sunda. Tulingkung seni Bima Production gawe bareng RBS Audio. Upacara adat papak pengantin Sejak Dika Wita. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu aki geus datang. Kasep geulis. Kumaha cenah aki? Jang, kumaha ayeuna teh aki sapada kanca teh kapapancenan tugas cenah cu. Di dieu di lembur naon ieu teh geuningan leuwih liang teh sanes. Leuwih liang. Tapi sada acan aku aki dipapak aki bade ngarajah heula. Hitung-hitung aki teh ngadoa ka Gusti. Kalantunan lagu ieu mah cenah cu. Mohon mah aki. Urang rajahan heula cenah kaseh. Yo. Uun sapun sampurasun kun payakun jelema debu melar gawasyana. Di langit pating kerutip, di dunia pating kulisi gumelar di Allah lahir. Mari kunci si Gusti ayana alhamdulillah alhamdulillah. Raja doa mari Allah dina hati anu meningina rasa rumasa dina hati dina masjid dina
zaman eta perasaan alhamdulillah cenah barudak kumaha aki teh di teh papancenan tugas teh nya di mana teh cenah ieu teh grup nate moho deui lah kitu nya eta teh keun wae cenah tapi da kumaha cenah ayeuna mah si raja sareng ratu sadinten teh ayeuna mah atos sah janten naon coba coba naon sok janten naon janten kubu bebas lah tadinya damnya keh heula da dipikir-pikir mah ieu aki teh aya nu poho dong dipikiran da teu dipikiran teangan cik naon eueuh teh naon cik tah eta di dunia teh papasangan teh bener aya beurang aya peuting aya naon deui aya isu aya sore aya uang aya naon naon ke dararasaan mah iket teh ieu teh geus dipake geus eta iket pakelingan baju geus calana diangkot teh calana geus sendal geus si calana buat tinggalan si calana aduh eta anu isi calana teh kertas geuningan duit tah kitu bisa hayang jajan bensin bisi beakeun da ieu tiga tadi tukang kacapi beakeun bensin tah kitu gampang nama power cik keh heula tah eta cenah da naon aya bejana orang dieu mah balalagur cenah kitu da biasa namanya orang dieu mah pamimisa ka akina eukeur kaul teh sok aya hujan naon hujan kertas tapi aya nominalan biasana gitu aya mah di lembur di ditu di Tanjung Sari tapi teuing kita aya di dieu mah sarua meureun mudah-mudahan mah gitu tapi kayak tadi teh asa ngebonceng abah teh da di panganten duaan mah nya abah aya abah sorangan teh heula si Amu kam si Amu kayak urang geroan Amu di mana maneh Amu abah iya di dia abah teu kadeuleuh kitu ieu wing di dieu Amu mah hayang dipapaku lagu sok barudak Amu di mana? Udah Amu terek dah dingin belek bilang mapak ieu teh mapak icu ini teh heueuh rek kituan pan Amu teh kudu dangdan heula ieu dah kitu ngarah geulis nya heueuh Amu teh moal eleh geulis ku panganten atuh da ulah eleh nya barudak tah kitu ayeuna mah kieu we Amu kumaha pan urang teh nya acan sasalaman acan berenang kurang teh kita kaul sok ayeuna mah urang sasalaman heula mohon tah kaul teh kitu rupi-rupi cenah barudak tah kitu sogan we atuh di dieu mah biasana mah sasalaman teh sok aya kitu tah aya naonan aya salam tempelna kitu tah aya eusian tah kitu
atuh ya maka bapak hajat bapak Gusti meninggal nuhun pisan ya Allah jazakallahu khairan katsiran mohon atuh kasih ibuna manawi gitu ieu mah Ai maneh sok barang main gitu ieu geus aya nama tuh tingali panganten lalaki tuh di ditu pirang kumaha didatangan heula abah ieu tuh tingali tingali si bapana Gusti keur kasep teh bager ya Allah Bapak sing sehat sing panjang umur nah sing enggal-enggal gaduh incunya mudah-mudahan istri supados engke kabeh deui upacara adat kumaha we barudak nolomanya tah aya si ibu sing sehat Amin. sing panjang umur Sing panjang umur. kasing enggal-enggal gaduh incut terus gaduh incut teu acan atos istri pamegat naon cenah teu kadangu euy tah si ibu ieu tah hiji deui ibu kumaha daman geus abah ieu itu tinggal di panganten lalaki itu acan can didatangan hayu sugan heuh ayo ka ditu siang masuk tera ingat karena umur nanaon teh dah rasaan teh ngora kene ieu sok aya namaku sanu-sanu sasalama sugan atuh da balalagur orang dieu mah abah tujuannya kerkarankan kareulis sabararageun di dieu mah heeh sok abu kulaan kumaha abah ayeuna mah kieu we tong dilatri ya panganten lalaki geus terkuatkeun ayeuna mah urang pakulat tah kitu atuh suganti nu pakulat teh nya pada tuangsit wae kitu atuh nanti naon cenah barudak mangga lah pelangkung ini mah kepenting mah aya blekuk-blekuk atuh tah geuningan di sini nih masuk aya blekuk-blekuk sok ayeuna mah kitu tah barudak barudak sok Hayat
Hadirat Surabaya.
Ayo.